Terus muter. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasholli wa sallim wa barik wa majid wa karim wa azim wa syarif ala habibina wa syafiqina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihil kiram wa ila arwahi minas sahabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala nuril anwar wa siril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadinil mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil akhyar adada ni'amillah wa ibdalih. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Wa ya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asyraful qailin, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kufar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Al-ayah. Wallahu a'lam bi muradih. Shadaqallahul adzim. Alhamdulillah, pada kesempatan yang mulia di hari Jumat yang penuh dengan berkah, hari yang istimewa, hari yang di dalamnya ada keberkahan, hari yang mana di dalamnya ada kewajiban ibadah sholat Jumat, hari di dalamnya juga ada keistimewaan kemuliaan yang tidak diberikan terhadap hari-hari yang lain. Hari Jumat ini juga merupakan hari di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan hari ini menjadikan Sayyidul Ayyam, di Sayyidul Ayyam, dan juga hari ini lebih utama daripada hari raya kurban. Bahkan hari Jumat ini lebih utama daripada hari raya Idul Fitri. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam salah satu hadis, Sayyidul Ayyam indallahi yaumul jum'ati wa huwa a'dhamu min yaumin nahri wa yaumul fitri wa fihi khamsu khisalin fihi. Ari pingpinanana poe munggu Allah nyaeta poe Jumat. Wa huwa ari poe Jumat teh a'dhamu min yaumin nahri, lebih utama min yaumin nahri daripada hari raya Idul Adha. Jadi hari Jumat teh lebih utama daripada hari raya Idul Adha. Wa yaumul fitri oge langkung utama daripada hari raya Idul Fitri. Wa fihi dina ieu poe Jumat khamsu khisalin aya 5 perkara. Fihi dina ieu poe Jumat khalaqa nyiptakeun saha Allah Gusti Allah ada maka Kangjeng Nabi Adam. Jadi poe Jumat teh Allah nyiptakeun ka Kangjeng Nabi Adam. Wa fihi uhbita minal jannati ilal ard, dikaluarkeun Nabi Adam di alam dunia. Ieu ge dina yaumul jum'ati, poe Jumat. Wa fihi tuwafiya fihi oge pupusna Kangjeng Nabi Adam dina poe Jumat. Wa fihi dina ieu poe Jumat teh saatun aya saah la yas'alul 'abdu fiha Allah syai'an illa a'tahu iyyahu. Tepati-pati lamun mah tepati-pati hiji hamba ngadua minta dina eta poe Jumat illa a'tahu angin Allah bakal maparin ka eta si jalma. Jadi doana dina poe Jumat mah ijabah.
Maka dina dinten Jumat teh ulah dilalaworakeun sabab aya saatul ijabah. Malayasal salagi tidak meminta eta si jalma itsman kana pagawean dosa. Alqati atar rahimin atanapi minta putusna silaturahim. Oke, wa fihi dina ieu poe Jumat teh taqumu sa'ah akan terjadinya poe kiamah hari Jumat. Wa ma min malakin muqarribin wala rahim wa fi taqumu sa'ah wa min malakin muqarribin wala samai wal ard wala rihin wala jabalin wala hajarin illa huwa musbiqun min yaumil jum'ah. Jadi intinya dina poe Jumat ieu ngagaduhan keistimewaan. Maka Jumat ini adalah Jumat merupakan hari terbaik, hari baik, hari terbaik. Tapi jangan menunggu hari Jumat kalau untuk berbuat baik. Insyaallah dina ieu dinten Jumat pribados bade ngadugikeun dina Quran surat Al-Fat ayat anu tadi di aoskeun aosanana A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ari Muhammad teh eta utusan Allah. Walladzina sareng ari jalma-jalma ma'ahu anu sasarengan sareng Nabi Muhammad. Jadi ieu ayat berbicara tentang ciri-ciri umat Nabi Muhammad. Kan salami ieu urang ngaku hoyong diaku sebagai umat Nabi Muhammad. Saya umat Nabi Muhammad. Saya umat Nabi Muhammad. Saya umat Nabi Muhammad, padahal urang teu apal naon ari cirina umat Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Geus ngopi nya. Kecager. Janten ayat ieu nyarioskeun perkawis cirina umat Nabi Muhammad. Dawuhan Allah ari umat Nabi Muhammad teh ngagaduhan ciri. Nyaeta Muhammadun Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar. Yang pertama ciri umat Nabi Muhammad teh ngalangguan eta Quran surat Al-Fat ayat 28 asyidda'u 'alal kuffar. Asyidda'u 'alal kuffar nyata tegas ka kafir. Arti tegas di sini. Jadi ciri umat Nabi Muhammad yang pertama asyidda 'alal kufar, tegas terhadap bentuk-bentuk kekafiran. Di hartosna henteu abu-abu lah. Berani mengatakan yang hak itu adalah hak, yang batil adalah batil. Jadi henteu naon, teu cadel lah, teu cadel. Teu iya tidak itu. Haram, halal gitu. Hak, batil. Begitu umat Nabi Muhammad. Dan ini harus disampaikan ketika berbicara kebenaran meskipun pahit. Sanaos pahit, kebenaran mah memang kedah didugikeun ka saha bae. Sanaos pahit, bahkan resikona bisa jadi dampak teu saena bisa malih ka urang. Gitu, kebenaran gitu. Nah, maka urang teh dianjurkeun melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar untuk menyampaikan yang hak dengan kapasitas masing-masing. Katartiban amar ma'ruf nahi mungkar itu idza ra'a mungkaron falyughayyirhu biyadihi. Apabila kita melihat kemunkaran, maka robah biyadihi teh kuleungeun. Tong loba ngomong kuleungeun gitu. Ya lamun mah aya jalma nu keur ngadu hayam, Jawa mah gitu. tong ngomong, tong cokot teh hayam teh. Begitu. Iya. Tong ngomong. Itu teh kan nyeromot. Naon deh sia naon deh. Jadi berarti kudu wani di dinya mah. Kudu gagah nya. Iya, lamun gagah mah loba pelur. Tak kitu ulah ngomong. Kalau yoga ya lamun mah anu keur ngadu kartu atau keduitan katingali. Tong ngomong dirau we rau. Bawa banjur ke bensin dulu. Lain dirau bawa entepan bawa ka imah. Lampok itu. Jadi seperti itu, ada kemunkaran. Aya jalma nu teu salat. Can katina teh salat. Tong ngomong Abdullah mah leung cek teh gusur urang dudut gitu. Wudu. Bayu ga yeuh biadi teh gitu. Kan urang teu mampu nya. Diomongeunna gede tah nu mampu kitu mah biasana para umaro, pamarentah. Sok lamun misalkeun tong beberapa angkat urang para ajengan misalkeun
menyampaikan ceramah amar ma'ruf nahi mungkar, mulai ceramah terus dipraktekkan di lapangan tanpa ada dukungan umaroh menjadi fitnah. Asup misalkan ke tempat lokalisasi ujug-ujug dibolak-balik ya lebih pasti akan dihukumkan di KUHP kan padahal eta teh hak gitu tanpa ada. Tapi lamun ku umaroh teu kudu ngomong umaroh mah kontak ke Satpol PP perjudian rigidi teu kudu ngomong teu kudu ngadalil Satpol PP mah langsung dibabat moal wanieun. Tah itu jadi palio goyer biadi di dia dengan kekuasaan. Lamun orang kuasa mah mangga wae nu ngadu hayang cowok nyarongot bae dia jawa kedua nih gitu. Disapertoskeun para wali kapungkur kan segala rupa aya gelutna hayu gitu segala rupa. Tah teu mampu urang palio goyer biadi untuk menegakkan hak pabilisani kulisan kita care kulisan hayu ulah gitu kan tugas urang mah gitu hayu ulah hayu kana alus ulah kana goreng ulah. Jadi lamun aya jalema can migawe kahalusan minimal lisan mengingatkan hayu itu minimal gitu hayu eta teh tanpa ada bosen hayu hayu ngaji terus sampai iraha sapaehna urang sapaehna nu diajak gitu tugas. Jadi ulah sampaikan ka urang bosen aing ngajak wae ulah bosen margi ari ngajak mah diparentah anapun ari karasa jeung teu karasa di luar kapasitas urang hayu terus gitu dan tanpa bosen rek nu komen rek nu henteu terus upload ngaji itu komen teh nu halus teu hadir terus upload teu bosen gitu. Itu seperti gitu dengan melaksanakan dengan berbagai macam cara dan dengan kaifiah kapasitas orang. Kulisan pabilisan nih dengan lisan ge tetap koridorna bil mau'izatil hasanah dengan kata-kata anu memang merenah di hadapan batur sia can salat pelaku geus mah neraka malik ngaewa ka urang bil mau'izatil dengan trik dengan memang mau'izatil hasanah. Teu mampu kulisan urang teh misalkeun babi qalbihi lamun aya kamunkaran hate menanamkan ketidakridoan ka jelema namanya dan kalakuanana teu ridho itu. Ngan eta hate teh adhaful iman dina hate teh eta teh panglemah-lemahna iman. Tah urang wanina ma'ruf nahi mungkar kunaon? Kuleungeun geus jelas urang mah nya kuleungeun kulisan aduh heurin ku omongan heurin ku letah kulisan ge bisi salah bisi dibalikeun teh kan sok aya nu malikeun urus maneh gitu kan urang-urang maneh-maneh kan sok aya kitu teh nya teu lucu padahal urang-urang maneh-maneh teh lain jeung urang jeung batur eta teh jeung kalangan di luar agama urang maneh-maneh urang-urang teh lakum dinukum wal ari jeung urang mah kan kal jasadil wahid satu jasad itu kal jasadil wahid seperti satu jasad urang teh harus saling mengingatkan kal bunyan sapertikeun bangunan. Jadi ketika urang nyareka batur atau napi ketika urang dicareku batur hakikatna atawa urang diajak sae ku nu sanes hakikatna orang lain teh nyaah ka urang dalamun urang mah daek terus urang migawe kahalusan teh pahalana kan kembali ka urang. Ketika urang midawe ka gorengan dicare ku batur kudu mah syukur eta teh nganuhunkeun sabab naon urang teu jadi migawe ka gorengan Kang eta teh ulah kitu teu meunang nuhun Kang tos di warkosan ku salira nomor rekening sabariji bagi jeung terasa umpamanya sabab naon urang teh cilaka disalametkeun kan lolobana mah lain kitu urang migawe ka gorengan dicari kan di jauhan urang teh di jauhan mung saya sok pematahan wae kan gitu di jauhan ya mung saya sok ajak wae ngajan tah gitu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ahlan wa sahlan. Lajeng sumbing. Itu. Jadi eta kerah tiasa nyarios hak kana hak, batil kana batil. Teu ngirung gitu nya. Itu berat saudara-saudara mah. Ngirung. Berat. Termasuk kana diri urang. Biasa diamalkan ke diri urang keluarganya. Budak udang hese udang subuh. Ulah anu sebutnya mah. Dihudang sampaikan ka hudang eta budak teh. Ieu hak menegakkan hak itu kudu keluar gitu. Menegakkan hak. Itu ciri umat Nabi. Di kudu wantun bahwa itu hak-hak batal-batal. Menang-menang ulah-ulah kudu gitu. Bahkan
galak karena bentuk kekafiran dan termasuk terhadap kafir-kafir yang makar anu ngahina ka urang kudu siap cek paripaos nama lamun ngaganggu ka urang di luar negara di luar akidah jeung urang dianjurkeun siap. Nah tapi ketika ada orang di luar non muslim lah tetapi mereka zimmi artinya tidak membuat makar, Nabi sendiri mengajarkan kepada kita idza atadimiyan ana khosmuhu wa khosamtuhu yaumal qiyamah. Apabila engkau menyakiti kafir zimmi itu kafir yang bersahabat dengan kita, yang tidak ada tidak ada masalah lah. Kata Nabi jangan sampai disakiti hatinya. Itu kalau kau menyakiti idza atadzimiyan ana khosmuhu wa khosamtuhu yaumal qiyamah. Saha wae jalma anu nganyeri hatekeun ka kafir zimmi. Kafir zimmi itu kan kafir ada dua. Ada kafir zimmi, ada kafir harobi. Kafir harobi itu kafir yang betul-betul melaksanakan genjatan perang kepada muslimin seperti kan di Moro, Myanmar, Afghanistan, Palestina dan lain sebagainya. Kafir-kafir yang bersahabat mah tidak boleh kita sakiti, temenang kudu diganggu, bahkan harga kehormatannya cacat-cacat kafir. Komo muslimin jeung muslimin sili dedek, sili tejeh, sili siku, sili gorengkeun, dan sebagainya. Itu bukan umat Nabi di surat Al-Fat. Umat Nabi mah kudu tegas ka kafir. Nah, tegas ka kafir tapi tetap jeung muslimina. Yang kedua, ciri umat Nabi itu rohama bainahum, jeung muslimi mah silih asah, silih asuh, silih asih. Gitu. Kal jasadil wahid. Ada seseorang yang sakit harus mengikuti kita, urangnya milu sakit. Aya batur dehina urang milu nyeri gitu. Ulah milu jibrut ulah. Gitu. Di muslimin jeung muslimin teh kudu saling ruhama ubainahum, saling kasih sayang di antara mereka. Umat Kangjeng Nabi silih perhatoskeun, silih ya betul-betul kita memposisikan empatinya. Kanggeunah dulur urang teh kudu karasa ku urang, katengeunah dulur urang teh kudu karasa ku urang. Ya ruhama teh gitu, silih asah, silih asuh, silih asih. Dua urang bujang engalna ciri umat Nabi. Yang ketiga asyidda 'alal kufar ruhamah bainahum tarahum ruk'an sujada. Ciri umat Kangjeng Nabi mah nu salajengna daek ruku daek sujud. Berarti tara ngantunkeun salat anu 5 waktu minimal sehari semalam 24 jam yang merupakan kewajiban yang tidak ada rukhsah 17 rakaat. Ulah dikantun dalam apapun, seberat apapun urusan orang, sebanyak apapun kegiatan orang, ternyata ada yang tidak boleh ditinggalkan. Keur kumaha bae nyata 17 rakaat anu wajibna. 17 rakaat subuh 2, terus zuhur 4, genap asar 4, jadi 10. Tambih maghrib 3, 13, tambih isya 4. Ulah dikantunkeun minimal lamun urang tara salat tahajud, ya Rasul tahajud. Belum jawab gak tinggal di tararada. Parwek. Macam lain urang. Lamun urang tara tahajud, bahkan duha ge sok belang betong. Bahkan istiqoroh juga jarang, tasbih juga gak pernah. 17 rakaat mah ulah dikantunkeun. Harga mati eta mah. Harga mati saur Kangjeng Nabi. As-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqamaddin faman tarakaha faqad hadamaddin. Salat teh tihangna agama. Sing saha jalma anu ninggalkeun ngalaksanakeun salat, maka ia telah mendirikan agamanya. Wa man tarakaha, barang siapa yang meninggalkan salat, faqad hadamaddin, ia telah merubuhkan agamanya. Contoh kieu aya jelema teh aya seseorang kerenyian imah yang ngabangun tihang terajol teh aya budak teu gojret eta tihangna diruntuhkeun. Cing eta budak eta bakal dikumahakeun ku urang? Gantung. Paling dilaporkeun ka polisi nya. Laporkeun ka polisi naon perbuatan makar, naon ngaruntuhkeun tihang bumi abdi bade diruntuhkeun. Bumi abdi teh geus bangunna diturunkeun ku tihang ku budak eta. Saha ieu datang we kolotna. Bete cokolotna bakal eraeun moal eta kalakuan budak jiga kitu. Era sa budak salira na teh kan. Ini jangan rumah, ini mah masjid keur dibangun. Waduh eta mah tihangna gebruk. Eta sa budak si anu cing kira-kira era moal. Era.
ditewa ku polisi era kolotna. Terus lamun mah eta budak teh boga babaturan saha eta teh babaturan mengamut misalkan era moal babaturanana era kalakuan jiga kitu ngaruntuhkeun tihang masjid cek kolotna ge bae bawa ka polisi ge nulis izin. Ini ternyata orang yang tinggal sholat bukan hanya meruntuhkan tihang rumah, bukan hanya meruntuhkan tihang masjid, tihang agama diruntuhkeun. Cik kira-kira sapa? Tihang agama diruntuhkeun. Matak ulah macam-macam dengan sholat 5 waktu masalah Kangjeng Nabi. Faqad hadamadin, maka ia sama dengan merubuhkan tiangnya agama. Cing kira-kira lamun budak urang teu sholat era teh. Hari-hari kadang-kadang ya. Maka itu faqad hadamadin, maka ia bukan hanya meruntuhkan tiangnya agama, tetapi bukan tiang rumah, tiang masjid. Tiang masjid ge eta jelema jiga kejahatanna jiga kumaha nya ngaruntuhkeun bahkan tiang masjid. Tiang masjid itu adalah tempat ibadah, bukan bentuknya ibadah. Ini yang diruntuhkan tihangnya agama. Tihangnya agama saur Kangjeng Nabi. Ku batur mah agama teh dirintis, dibangun, diperjuangkan. Siarnya wah ieu dirubuhkeun agamana. Ku saha? Ku jalma nu tara salat. Aku dah ada madinta umat Kangjeng Nabi mah tarohum ruk'an sujada. Maka geuningan salat luar biasa. Da geuningan jantan ciciren kamu urang sadaya bahwa salat mah beda cara Allah marentahkeunana ge. Lamun Allah marentahkeun zakat, kan zakat teh wajibnya. Wajib. Sabab termasuk rukun Islam teh sebenarnya rukun Islam teh. 1, 2, 4, 5, haji. Syahadat. Kewajiban pertama perilaku adalah sholat 5 waktu. Yang kedua zakat, puasa, ibadah haji. Dan ternyata apa yang disampaikan barusan wajib sadayana. Tah sholat mah beda jeung ibadah haji. Kenapa beda sholat mah beda jeung zakat? Kenapa? Zakat mah wajib sote keur anu boga. Keur nu teu boga mah jadi gugur kawajibanana. Pas usum zakat fitrah, waduh abdi mah zakat kumaha beas di imah ge eueuh. Nu kitu mah lain wajib zakat tapi berhak nampi zakat. Jadi mustahik eta mah. Gugur kan kewajiban karena kita tidak mampu. Yang kedua saum wajib. Keur saha? Keur anu mampu. Keur nu sehat da abdi mah cek dokter ieu lanong kedah katuang enjing siang eujeung sonten lamun teu katuang kitu we sanes moal teh jadi teu nyambung ngobrol teh kurang obat teh misalkeun ieu kedah katuang wajib. Nah keur anu kitu mah gugur kawajibanana wa in kana maridon lamun teu damang tong kieu namang teu puasa abi teh mah tapi keur udud jeung ngopi kan paling ulah ngopi jeung udud teh kan namanya ongkoh mah eta. Jadi lamun benar-benar urang teu kuat itu gugur kawajibanana puasa. Tong boboraah anu teu damang anu sehat ge au ala safarin tapi dalam perjalanan yang perjalanannya ngameunangkeun salat di qosor kurang lebih nyata 96 kilo, ada yang menyampaikan 89 kilo. Ya kirang langkung sakitulah. Itu boleh buka saum sanaos urang janjang boleh buka saum. Misalkan ya regidik masam wih ka Cianjurnya kan masam Cianjur tungtungnya. Lumayan. Perjalanan itu lebih daripada situ. Sanajan jaga malam tak misalkan berangkat tanggal 29 Ramadan mudah bade lebebak boboran. Di tengah jalan teh jagjag. Tak bisa melaksanakan rukhsah itu nyimpang ke tempat es kelapa muda seruput itu teu doraka keur safar mah ngan wa in kana maridon aw ala safarin fa'idatu min ayamin ukhra ngan eta teh tetep engke dina sawalna kudu digentos kudu diqodo ngan qodok biasanya lebih berat mayar mah lebih berat asli mayar lebih berat sarua aja nginjem duit itu keur nginjemna mah geudangan ya pas mayar mah itu kole nah jadi kembali deui bahwa ibadah selain sholat itu ada rukhsah itu dispensasi keringanan zakat saum ibadah haji wajib
wajib rukun Islam keur saha keur anu istitoah yang mampu ari tegaduh artosna mah bila ku leumpang ka Mekah nya. Jadi keur anu memang can mampu mah kana can istitoah gugur kewajiban ngan lamun geus mampu mangkana lahu sa'atun palam yahujja ing palyamut insya yahudian au nasronian sing sajalma nu geus mampu ibadah haji duit bro di juru bro di pantong ngalayah di tengah imah cek pari pausna di kolong si jabrik di pipir si jamrong gitu wah geus sagala aya teu init ibadah haji kaburu maut palyamut insya yahudian au nasronian dikhawatirkan mautnya dina kayaan Yahudi atau Nasrani. Mudah-mudahan we urang sing kasorangnya amin ya Allah ya rabbal alamin. Jadi salat mah teu aya rukhsah. Cik naon rukhsahna salat? Dina kitab Sapina hanya 2. Naon? An-naum pertama tidur ketiduran. Lupa. Yang kedua betul-betul lupa. Misalnya agung teh kulem balik uwi damel wengi teh keduk sak jam 1 isuk-isuk teh langsung. Udang-udang teh pas ningali teh nya gawe teh kakare jam 10:30 gitu ya. Padahal jam 11 penting. Ulun udangkeun. Pas 12 kerja gawe sakedeung jam 2. Pas yeuna apoe kieu teh. Oh loba cendeung hujan. Tanya ka bojo. Nah jam seberapa ya jam 12. Nah aku itu pendak mau jadwal. Manya jam boyaki lain damal siang. Kan sakedep deui. Ieu mah lain poek penting Bapak. Si horeng teh salat lohor kalewat. Asar kalewat. Maghrib kalewat isya masih kene. 3 salat kalewat tapi leres-leres an-naum kasarean. Ke jika bangke sarenya. Betul-betul ketiduran itu kedoraka. Ngan tetap kedah digentos ya. Dikodok. Nu kadua lupa, hilap, betul-betul lupa ieu mah. Lupa Bang Blase udah teh poho jujug asar lohor kalau kan bisa merenang lah masing-masing antara bener poho jeung mempohokeun beda ya. Salian tidinya salat tidak boleh ada salat ditinggal. Jadi cangkeng salat. Maka salatnya wajibna qaiman berdiri. Bagi yang tidak bisa berdiri, qaidan bari calik sakamampuhanana. Teu bisa bari calik salat mutajian berbaring. Cing rukhsahna salat mana teu aya salat. Urang kadang-kadang kagok ya, balik di pasar baru kagok can salat isya da 14 ka subuh. Tah gitu. Jadi umat yang Nabi mah rukaan sujada tarawani ngantunkeun salat anu 5 waktu. Dalam apapun posisi kumaha wae sakuat tanaga. Bahkan ieu teh mangrupikeun tarbiyatul ula wa tarbiyatul awal di mana urang gaduh murang kali anu geus tamyiz hukum fikih budak teh aya tamyiz aya balik. Tamyiz itu adalah anak kecil yang sudah bisa diajak komunikasi. Ujang saha jenengan abdi Asep, Rama saha Iwan misalkan sapal ka bapana, ibu saha Mumun misalkan sudah diajak komunikasi dan anak tersebut lamun dititah kurang ka warung pangmelikeun naon bener itu nya sudah diajak komunikasi budak teh belum balik disebut tamyiz. Maka kewajiban keur wali atanapi kewajiban keur qorok idza arafal gulam yaminahu wa shimalahu pamurruhu bis-shalah. Apabila anak-anak kita sudah tahu ini tangan kanan, ini tangan kiri, artinya sudah bisa diajak komunikasi, maka kewajiban kolot yang pertama pamurruhu bis-shalah, parentahkeun eta budak migawe salat. Tidak ada perintah yang lain mah anu kedah diprioritaskan kecuali pamurruhu bis-shalah, perintahkan anak tersebut untuk melaksanakan salat anu 5 waktu. Salat. Jadi mangrupikeun barometer. Mangrupikeun pendidikan pertama ke budak-budak urang. Bahkan ya paling keungna ya Kangjeng Nabi dugikeun ka sakdikna nya, Kangjeng Nabi dugikeun ka jadi barometer amal seseorang. Kalau kalian ingin mengetahui baik budi pekerja seseorang, lihatlah sholatnya. Ujung-ujungan, ketika seseorang sudah memperhatikan sholatnya, ia akan tanggung jawab hirupna kadirina jeung kadusanis. Idza sholaha amaluhu kulluh wa idza fasada amaluhu kulluh. Apabila sholatnya sudah beres, sudah diperhatikan sholatnya, maka insya Allah amalan yang lain pun akan ikut beres. Tetapi sebaliknya, wa idza fasada sholat, apabila sudah ruksak sholatnya, lain telat, ini ruksak, harapisan digawe sholat. Jangan harap amalan yang lain akan benar di hadapan Allah, kan berat.
Ya teh punten lain Hasan yang menyampaikan tapi jungjunan ya. Jungjunan. Apabila seseorang sudah baik sholatnya, maka yang lain pun amalan akan baik. Karena dia sudah tanggung jawab dengan kewajibannya dan dia sudah memperhatikan kepada dirinya dan dia sudah nyaah karena awakna sorangan. Karena anu teu salat mah teu nyaah karena awak sorangan. Ieu rek nyaah kumaha karena awak sorangan, kabatur karena awak sorangan ge teu nyaah. Cirina kumaha eta jalma tarkus salat, berani meninggalkan salat. Umat Kanjeng Nabi nya meninggalkan salat. Walaradan sekedik ge walaradan ngadugikeun dua deui kita berjamaah kitu nya. Ku salu sujud jadi artosna mah tara wantun-wantun ngantunkeun salat anu 5 waktu itu tara wantun-wantun ngantunkeun salat anu 5 waktu sakuat kumaha cenah baheula urang osok teu tukang mah urang bismillah we ayeuna ibda binafsik mulai dari sekarang. Baheula nya ibda binafsik teh dari sekarang kapayun beberes itu beberes. Mau atos-atos makeun. Atuh da urang loba teuing dosa teh. Jangan sakumaha loba teh dosa teh sakarung. Urang mah lain sakarung sakapal. Tong leutik hate meskipun dosa sakapal Allah mah panghamburana lautan. Anu ulah teh putus asa. Putus asa tidak ada dongengna dosa lamun urang bener diampura mah. Sesuai urang belajar nya. Supaya urang kaangkeun umat Nabi rukaan sujada. Tah tos tertib farduna tos farduna tambihan atuh dibiasakan qobla ba'da duha tahajud aya kepentingan ya ada pilihan boga budak aya gaduh murang kalih ya misalkeun gaduh murang kalih gadis aya nu gaduh murang kalih tos gadis dieu ya andi tos aya aya nu sumping ka budak teh nu ieu mawa Fortuner anu ieu mah mawa motor tapi akhlakna luar biasa saya nyantri dia mawa Fortuner Pajero bingung kan kolek dari segi ekonomi ya luar biasa tapi bisa segi akhlak ya jadi imam luar kan bingung pira aku diterima dua anak kan gak mungkin sholat meminta kepada Allah sholat pilihan disebut sholat istikharah ya Allah ya Rabb Allahumma inni astakhiruka bi ilmika nyuhunkeun ka Gusti Allah mana ieu mangga nyongkong maslahat ulah uluk udah misalkan mau Pajero diterima we teu apal bawa Pajero na meunang ngarental atau teu apal bawa akhlakna bajret misalkan ya misalkan istikharah keur ada pilihan budak rek sakola ya beres SMA asup ke perguruan tinggi beberapa universitas nampi kita murang kali ini ternama iya diterima kan bingung boleh piraku diasupan istikharah gitu istikharah itu orang teh gawe teh geus teu betah keluar ulah aing mah dituluykeun gawe moal balik tapi lamun urang keluar butuh duit ya Allah berikan petunjuk istikharah gitu ulah ujug-ujug sebab bisa jadi keputusan sesaat itu bisa jadi keputusan nafsu aku istikharah insyaallah Allah yang membimbing urang ngabimbing urang ya Allah itu yang kawin deui istikharah itu istikharah tapi menang kan anu nyanung teh sebenarnya ngopan anu nyanung teh opat ya kalau minta maaf anu nyanung teh anu poligami teh boleh aya opat Landri yang pertama pengusaha karena memang ekonominya luar biasa jadi cekcok ya ke ekonomi biasa beres biasana pengusaha yang kedua yaitu raja udah mau pejabat raja itu daripada dinas kali itu daripada selingkuh mending sah itu raja yang ketiga ulama karena didukung dengan ilmunya itu dengan ilmunya yang keempat nugelo nah ini mah raja lain pengusaha lain ulama lain nyanung nugelo masakna pemajikan mau ngisi jadi ulama cenah kita mau nyanung yang disebut nugelo jadi dua D ciri umat Nabi ya netepan diajar tambahan tong fardu na hungkul diajar sunat qobla ba'da meskipun ke sunat aya salat sunat rawatib ada goer rawatib jadi telah dibahas di bab fikih
kayak ditaruhkan di fikih di sumber bawahnya aya rawatib aya gue rawatib di sunat-sunat itu mana sholat sunat anu memang kedah diprioritaskan nitip lamun urang makan di Pademelan biasanya lebih banyak lamun anu kerja pagi mah zuhur kan itu diutamakan itu salah sawiosna qobla ba'da zuhur lamun qobla asar mah itu ada yang melaksanakan ada yang tidak termasuk lamun malam ba'da isya dan ba'da maghrib itu diprioritaskan, perhatikan. Karena kalau kita sudah biasa melaksanakan pasunatan, diperhatikan sekali mengantunkan asa boga hutang. Bagi mereka yang sudah terbiasa sholat sunat duha, sadidan dengan tidak melaksanakan asa boga hutang. Nah itu kebiasaan-kebiasaan yang sudah dibangun terbiasa, padahal itu amalan sunnah. Yang ke selanjutnya ciri umat Nabi itu asidda alal kufar ruhama bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan minallah. Dia dalam hidupnya nu dituju teh karunia Allah we jeung ridona Allah. Fokus itu ridho Allah jeung karunia Allah. Fokus we eta mah ridho Allah. Gitu tadi batur rek mahina ka urang cek urang teh Mas Duloh. Masalah buat loh. Nah, gitu. Fokus eta bab naon urang mah keun bae manusia teu ridho tapi Allah ridho. Jadi dina kahirupan teh dipilari teh ridho Allah lah. Ridho Allah tah eta kan hesenya kadang-kadang urang mah hayang sok hayang kapuji ku jelema daripada ku Gusti Allah nya. Gitu. Jadi dibangun urang. Penting ya Allah kumaha carana urang eta mudahan kikian ieu teh kan lain naon ieu teh nikreh-nikreh hayang kenging ridho Gusti Allah. Yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Itu yabtaguna fadlan minallah selalu mengharapkan karunia dan ridhonya Allah. Yang terakhir ciri umat Kangjeng Nabi teh simahum fi wujuhi min athari sujud wajahna teh aya tapak sujud. Nan di dieu mah seueur para ulama nyebatkeun tapak sujud dia lain tapak zahir. Hayang bakat ku hayang disebut sujud ya. Pas sujud digesek-gesek. Atau sepinolan gitu mah jadi lain gitu teh lebih kelihatan nanti di akhirat gitu. Jadi umat Kangjeng Nabi mah caraang sanajan di alam dunia tepati bodas. Ulah nyebutkeun hideung. Alam dunia tepati bodas, tepati jaang misalkeun. Kalau bagus hebat. Tah, tukang sujud di alam dunia mah insyaallah ge caraang. Insyaallah. Tong boboraah di alam di akhirat di dunia ge katawis tukang ngaji mah caraang. Mau tinggal bagus lu, kesebat pelampur. Ngaji itu. Sakitu rupina mudah-mudahan anu didugikeun sing ilmu anu manfaat ya. Quran surat Al-Fat ayat 29 mangga anu bade digali hoyong jeung umat Nabi teh ada beberapa ada asidda alal kufar ruhama bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan minallah wa ridwana simahum fi wujuhim min athari sujud. 5 perkara eta sok urang gali sing kapimilik ku urang sadaya. Sakitu anu tiasa didugikeun mudah-mudahan sing aya manfaatna. Amin. Terakhir sateacan ditutup mohon dibacakan surat Al-Fatihah bil khusus kanggo pun biang Jumat kemarin juga minta doanya bahasa acara di rumahnya Pak Andri dan alhamdulillah saat ini sudah bisa pulang tapi masih belum maksimal damangna. Insyaallah enjing pribados pada ngabujeng Sabtu enjing malam Ahad enjing. Mudah-mudahan beliau senantiasa sainggalna di paparinan sehat wal afiat. Kumbe sadayana anu nuju teu dalamang gaduh wargi sahabaya anu nuju teu dalamang mugia ku barokahna kempel oge diaoskeun Fatihah sing sainggalna sehat wal afiat. Oge khusus anu hadir dina ieu saat anu gaduh panyawat enggal ku Allah dicabut panyawatna anu gaduh hajat pangabutuhna sing dikabul sing dijabah anu gaduh cita-citana sing tinekanan anu gaduh masalahna sing babari anu gaduh kabeung berat sing ngahampangkeun anu keur nuju gaduh naon sagala rupa lah aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Nu gaduh cicilan sing babari mayarna. Amin. Katanya gedean amin ayeuna. Mudah-mudahan oke terutama urang ngadunga aosan Fatihah bukan hanya saja bagi mereka yang sakit bagi hajat urang bagi putra-putri kita yang sedang menimba pelajaran baik di majelis, di sekolah, di pesantren atau yang sedang ya naon wae lah anu beres sakolana keur
usumna menang gawe sing digampangkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Bijahi sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi karomati auliya'illahi ta'ala wa bi asraril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hatur nuhun hapunten dan alhamdulillah oge kepada Pak Haji nya yang telah melibatkan anu parantos nyimpen karpet kanggo ngaos. Mudah-mudahan sing dibalas ku karidhoan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sadayana yang penting urang istiqomahna nya. Hatur nuhun hapunten anu kasuhun, hatur nuhun kana perhatosan. Billahi taufik wal hidayah war ridha wal inayah. Buah tomat buah peuteuy tamat euy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.